Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dele tuh pondok pesantren mah. Wah, santri dah geser arieup. Isuk-isuk santri mah beda jeung batur. Kumaha bedana? Batur mah wur ka pabrik, nyana mah rongkol keneh. Kharikul adat. Emang puwalieun atuh santri mah. Geus teu nyaho karamean dunia nya mah teu nyaho. Nu ka kantor, nu ka pabrik, nu ka ladang, jadi awak masih kena kerek. Udang jam 8. Brak serpi amat, serpi. Kamarana nya jelemanya, nu ka pabrik geus di pabrik, nu ka kantor geus di kantor, anu ka ladang geus di ladang, babaturan nyana atuh kiai geus nongtrong ka majelis, nyana mah udang teh geus eueuh sasaha. Ceknya na serpi amat iya. Jee, jelema ka pondok de kerek deui. Kharikul adat. Santri tenang, teu nyaeun urusan politik, nyana mah teu nyaeun urusan ekonomi. Tenyahuan kuari di negara keur ngagodog undang-undang tenyahuan nya nem. Kuari teh keur digodog undang-undang negara teh yeuh keur neuk mulai ngasukeun kitu asas tunggal. Wuh, tarik ulur antara organisasi-organisasi sebab baheula teh geus diasukeun asas tunggal teh membawa bencana di Indonesia. Kok kuari di akhir kepemerintahan SBY malah deuk diasukeun deui santri mah geus teu nyahuleun urusan-urusan kosih. Teu nyahuleun sabodo teu urusan kitu ieu. Penting mah aing mah ngaji, salat aya nu paeh nyalateun, shalawat beres. As. Hayu santri mah kahirupanna geus beda nya rahmatu. Isuk-isuk di jandela kieu beta. Di jandela mandi encan oncan. Santri. Nelekeun anu liwat cek nyana neuk kamarana jelema eta ku sararibuk teuing blon cek nyana teu percaya ka Allah. Waduh. Santri geus hebat tiasa pokona geus. Nyahoeun urang lemburna ge bawa si Asep téh mah santren padahal di pondokna mah tilok ngaji. Datang geus ka ditu sataun, dua taun mulai geus di ustad kentad, ira balik. Sial aing di ustad. Tungtungna mah deuk main bola isin bae aing. Padahal ngaji tilok geus di ustad-ustad geur. Tilu taun, tad ira balik. Hajul dipermasalahkeun deui. Diomongkeun di lemburna si eta mah nya masa depanna jagana surem kunaon teu bae sakola henteu digawe henteu kumaha masa depan si Asep ge daek-daek mah santren surem masa depan awewe ge ditanya embung lamun aya SMS ti si Asep embung cek awewe surem masa depan teu daek bloon biasa teu daek. Padahal mah santri mah masa depanna ngaleuwihan SBY. Ngaleuwihan Habibi. Ngaleuwihan Pak Harto. Kumana emang? SBY emang ngan saukur nyaritakeun masa depan teh masa depan digawe jang pitayeun deui bae. Habibi produksi anu jang pitayeun. Santri mah masa depanna bagaimana kalau kita di dalam kubur nanti? Oh, ulah dikira santri. Masa depan melejit jalan meninggalkan dunia. Wey, nanti di mahsyar bagaimana kita nanti? Eta masa depan anu hakiki. Ya, urusan di dunia mah teu dipimpin ku nagara bakal dalahar bae. Jadahar mah neangan sorangan, lain kita kulura. Tapi engke di akhirat. Tuh, si Asep geus mulai kuari masa depanna geus ka akhirat bae. Merenungnya na ngaji tilok non tilok. Yeay, menang 5 tahun, 6 tahun siap kadeuleuna. Lembur geus mulai memperhatikan si Asep.
nu tadina ku urang lembur dicemooh pajar eueuh masa depanan der bae ku ari ngayakeun muludan asep ti tabalik kunaon yang jadi protokol yeuh protokol hese yeuh nu nyao dalil ha mulai tadina mah diomongkeun digunjingkeun teu boga masa depan ku ari asep ti tabalik sep balik ka asep hayang naon muludan oh protokol ya siap siap atuh jadi protokol atuh bo mulainya jadi protokol saudara-saudara alhamdulillahirabbil alamin pada malam ini kita mengadakan ta'ziman wa takriman weh hebat atuh si Asep atuh di pondokna geunya mah ngabaceo bae pan ngaji henteu ngabaceo bae eleh beo mah ah kita tunggu kori dan mubalik masih di jalan. Ternyata sanggesta sambutan-sambutan kori teu datang sep. Kori jangan batalkan siapa siap. Sep geus bingung aing protokolnya kori. Tapi teu eleh geleng nya. Leuh aing di pondok geus sok ngahiang-hiang aing. Langsung nya na, hey, sabisa-bisa nya na. Woi. Cak awewe teh aja bisa teh si Asep nya. Kamari mah ku aing SMS teh diterima. Ah, ku aing kuari deuk dibalesan atuh mulai geus. Mulai geus. Nu boga anak parawan geus kadeukeutan bae. Saya pula ka mamana? Jati lo ka mamana? Geus beres jana jadi kori. Eh, mubalik ngabatalkeun. Cek kaji podoli saya tidak bisa matang. Terperangkap macet. Lanjut saja. Bebe Jasep, ya iya Haji Pudol itu bisa datang macet di doyong macet total e kontainer aku batu Haji aku batu Asep bela ceramah siap nyana napas lagi ya ilok mundur santri alah yang nyaritakan sekadang pecang lah ini lah yang monyet gus bisa ini lah muludan gus nyana de bele amplop tilu protokol kori nah eta hartina santri mah begitu berangkat ke pondok bangun luca lece sataun dua tahun masih dipergunjingkan begitu geus 5 tahun kadenge rada bisaan maca Qur'anna eueuh imam ditarik jadi imam taraweh komo geus 7 tahun, komo 10 tahun mah geus kadenger, ada bisa pepeletekan geus mulai diperhatikeun. Cep, kulan si aya di mah aya. Tutu-tutu mah nganum paeh. Aduh paeh si bebeja ka aing. Pangmandiankeun cep. Tuh nu bisaeun sia mah pan santri. Siap, satira mandian nu paeh nu hirup ge bisa aing. Paeh bajannya nu geus paeh bajet teu ngalawan. Ayo geus. Pokona main guyur-guyur bae aing geus. Tilok mundur santri mah masa depan santri mah tuh kumaha engke di jero kubur masa depan santri mah tuh engke kumaha mahsyar masa depan santri mah tuh kumaha mun nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim yah jang neangan keindahan kenikmatan anu hakiki nu matak nya nama ku ari ge geus terisolir hirupna. Terisorir jana mah geus teu dianggap jelema aja santri mah tuh. Kos orang pedalaman Sumatera nya nama tuh. Eta kos kitu, tapi kaindahan dari santri. Masyaallah. Lapar karek masak. Masak sisikan golot-golot-golot-golot-golot. Cak babaturanna ieu urang pan sangu doang eunan tenang. Ih, jeung aing mah ulah sok hese-hese. Lain kitu, warung pan geus nutup. Peting pan ieu mah. Pan santri mah peting masakna. Cak babaturanna nae urang lauk asin teu boga bawang teu boga mah sangu doang. Siap mah tenang. Cak aing tenang-tenang. Ke, aing ka diheula sagedeun. Korenganan kotok babaturan. Siap. Urusan ku siap. Kotok saya tak ulah lama ngomong. Ayo, iya siap bisa. Emang kira hari ini siap temeli. Ah, ayo bayar.
goreng beres golotrokan. Hah, nubogan aku dangken. Hei, mang, udang. Dahar jeung aing. Si boga kotak tenang, ayo. Dahar nubogan asa bareng. Ngarokonya nah, hahaha, bae seseria. Eh, menang sapai dua pai kotak aing gaman. Leungit. Sia beureunnya. Ieu teh nu didahar ku sia teh. Tuh, goblok. Sia nu goblok. Oh, masalah santri. Guys, salaman. Geus bere. Ngan dina hatena sia boga kotok cokot deui ku aing. Cok kahirupan santri mah indah jasa. Ngeunaheun nikmat jasa. Hese. Pokona hayang jadi santri teh kanikmatanna emun urang geus jadi santri ngarasakeun nikmatna hirup. Emang kumaha kitu? Di sana ka mana? Balik. Dibalik, heeh. Nikna teu sagedeung doang aing mah balik. Ngan baju aing kalotor kabeh nu aya bae. Cek babaturan baju aing ka mana? Samping geuweuh baju orang dibawa balik hujan. Menang saminggu datang di sini mah baju aing mah bawa ku aing. Aing kalotor pake bengis tenang asa nu nyana bae. Teu kahirupan santri masyaallah nikmat jasa nu mantak. Moal aya pang indah-indahna ketika jadi santri. Ngilahin nyusuh masalah. Masalah. Hiji bae ngaji, salat. Datang ka waktuna sabulan, kolot ingeteun teu ka aing ye. Can dikiriman dibodem gue isi kolot galakannya anak blow on. Masya Allah tah eta kadelina luca lece kulantarannya nama dididik agama khusus entah teka campur entah kaya nu sakola ulah kaya nu maksa hayang sakola didik ulah kunaan gitu mual kaharti kubudak sakola maka hirupan pasantren engke nanya anak kacampuran ismu sakola. Ulah sakola mah sakola bae geus kaditu. Anti sakola lain anti. Ieu deuk dijadikeun pelopor-pelopor musolla. Pelopor-pelopor. Lamun aya bangsa anu sakola-sakolaan kitu engke teu bagus nyebut dodna. Engke na waladholi. Ima kena buleud dodna waladdu. Takos kitu. Wadak disalapkan, yes. Kubatur di ortodok-ortodok, kajin. Diburut-burut, kajin. Dibuduk-buduk, emang asli, buduk. Masalah. Allahumma salli.